Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana wa bihi amin. Wa amma ma yadumu wa khawful fakri wa suhtul makhluri wal bidu wal haqdu wal hasadu wal waishu wa talabul umuri wa hubusani wa hubul makhluk fi dunya litamatui wal kibari wa riya wal ghadab. Alhamdulillah wa bihi wa bihi syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Shalawat dan salam untuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Balasan hanja masih menjelaskan tentang ilmu mukasyafah dan muamalah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma yadumu, jadi saya itu ayat muamalah hati-hati anu dicacat atau nanti anu goreng anu dibenci ku agama yang tawisna khawful fakri seperti sieun miskin, sieun balangsa, bapak jelema mau masuk Islam ya, sieun balangsa, mau Islam balangsa. Masuk ke makhluri tenarima karena takdir, benci karena kepastian Gusti Allah. Wal gilu wal hasad, iri, dengki, jeung hasud. Sapa gawean hate, muamalah hate anu goreng. Wal waisyu, nipu, wa talabul uluwi, neangan kaluhuran, neangan pangkat, neangan jabatan anu luhur, sampai halan jalan yang jadi halal. Wa hubus sanai, neangan resep pujian, resep diangkat-angkat, resep dipuji, yang mulia, panggersa. Wa hubutul bawa'i fi dunia, cinta panjang umur di dunia, cinta resep hayang deula umur di dalam dunia, ditamatui wal kibari wali, tujuanana panjang umur teh keur senang-senang di dunia, kita berpikir tentang akhirat. Wal kibari jeung wal kibaru takabur, wadiyau ria teh yang sanyawan kubatul ibadahna. Biasana ria mah penyakit ibadah sunat, arahnya ria perkara wajib. Jadi ria itu menyerahkan ke jelema ibadah sunat, puasa sunat, salat sunat. Mau aya jelema nu balaga teh sok salat lohor, makanya nama teh salat lohor. Mau aya nu balaga eta nu sombong karena puasa bulan Ramadan mah biasana anu urang sok hayang kanyawan ku batur mah ternyata ibadah puasa sunat, tahajud. Terus di mana kita sholat isya? Maksudnya kita sholat isya. Terus
Wal babu berarti amok, jadi amok. Wal anfatu, wal adawatu, wal bagdu, wal tamau, wal bukhlu, keras kepala, resep musuhan, betul teh langsung dipatelan sina jadi dicari-cari di komporan aja baturan kecil-kecil di patelan itu adalah adawa, resep musuhan, resep apa-apa gitu. Wal bagdu resep ngamuk, saya servis teh ngamuknya ke batu kecil, darah tinggi. Watomau angan-angan kamahlu, angan-angan kamahlu. Tok mim ain cacuk ulang mah kami bolong, tok bolong, mim bolong, ain bolong. Arek si anu, si ieu, teh sok kalahkan bolong. Wal bukhlu orek, warobatu, wal budhu, wal asyaru, wal batu. Ngarasa regreg, ngarasa gembira, ngarasa senang dina lain tempatna. Batu nalangsa, mana senang, pun nalangsa batu itu. Batu kamu sibahan, mana nama toh. Jadi senang bu, kamu sibahan batu. Kata Nabi, tempatna khusyuk ngadua, iman kakak seserian misalkan. Wabudhu teh angkuh buluh angkuh tinggal dia butuh ada nabi pokok dalam dia itu keangkuhan Umayyah bahasa Sunda namanya. Sombong. Terus wa ta'dimul agniya teh ngagungkeun jalma anu beunghar. Terlalu mengagung ketika hiji jalmi mengagung-agungkan jalma anu beunghar ku kabeunharanna karena kabeunharanna maka hilanglah seperempat agama. Jadi tidak boleh orang mengagungkan jelema ku harta. Karena lamun jelema ta'dimul agniya itu saparapat agama hilang. Wa istihanatu lil fuqara, menghinakan orang fakir, merendahkan orang fakir, itu pegawai hati yang busuk dan goreng saja. Wal fakhru mengenai fakhru itu kumuluhur teh gila hormat korek mangpahu itu adalah gila hormat ya, kumuluhur yang dipuji-puji. Wal khuyala itu sombong. Zaman Nabi barulah jelema anu sombong teh biasana sok manyangkeun salanana manyangkeun celana teh kana jelema-jelema anu sombong teh biasa berlaku kitu. Beda zaman, beda tempat, beda lagi. Abu Bakar yang menyebutkan disalahpahami ku jami-jami ayeuna anu nyebutkeun isbal celana teh di laluan tuhur mata kaki celana
kahanap sieun cacing kalau sieun duduk gitu calingkrang gitu. Iklan ada neraka di celanamu. Inilah celana sunnah. Ada zaman ayeuna sok sunnah. Itu berdusta atas nama Nabi ya. Sunnah. Ai biker sunnah. Tahu sunnah. Tempe sunnah. Itu luar biasa. Nah, iklan tahu sunnah itu kelakuan benar ya. Terus biker terang pasti pada mau perbuatan biker sunnah kelakuan celana cingkrang. Buat guru lagi di Saudi di Arab itu tak ada cingkrang tapi haram. Pak Abu Bakar ya Rasulullah abdi oge cenah kalau besar masuk tapi kahanap cekangnya Nabi aing teu niat sombong mah teu jadi masalah teu dosa. Tak memahami hadis teh ulah hiji eta hadis padahal Rasulullah pernah pakai celana aja dia sebutkan ada neraka di celana pada pakai celana panjang. Anu lucu mah iklan rok baca iklan rok. Belilah satu telur rok karena telur yang saya nanti cuman yang saya ternak manehana gitu adalah telur yang dihasilkan dari ayam bukan betina. Maksudnya mah manehana nyebutkeun hiji jantan opat betina. Jadi bingung memangna hayam sok kawin gitu. Jantan hiji opat kawena hayam orang lain mah jantan teh banyak satu betinana banyak. Ngau sunah orang-orang lucu. Kuyala tersombong. Watanakus wa mubahah. Terus termasuk pagawean hati itu anu jelek itu curang. Berlomba dina kecurangan. Tidak bersaing dengan sehat. Misalkan pemilihan atau nanti pemilihan lurah atau nanti naon misalkan menggelembungan suara anu pun menang dia jadi eleh anu pun eleh jadi menang misalkan itu adalah termasuk mudah karena mubahah artinya ketidakjujuran dina perlombaan. Wal istikbar anil haq, sombong dari hak, teu narima kebenaran. Istikbar anil haq bahasa Imam Ghazali. Angkuh tina kebenaran, geus puguh ieu nu bener teh, tapi tidak mau menerima kebenaran. Ada beberapa dari ayat babaraha hiji hal anu matak jelema tidak menerima kebenaran itu biasa satu adalah perasaan sombong dan dina dirina merasa lebih hebat tibatan anu lawan bicara seperti Yahudi. Kenapa Yahudi tidak beriman kepada Nabi Muhammad SAW? Karena merasa umat Yahudi itu lebih mulia daripada umat Arab, daripada orang Arab. Jadi mereka tidak mau karena merasa golongan Yahudi itu, karena Yahudi itu Gusti Allah dipilih para nabi-nabi itu kebanyakan dari Ishak, dari orang-orang
seketurunan Yahudi, lebih daripada 1000 nabi menuju golongan Bani Israel, sehingga orang Yahudi itu tidak mau beriman. Atau karena jabatan, malu, jabatan orang lebih hebat, seperti halnya seorang raja diajak beriman ke Rasulullah, padahal dia sudah yakin bahwa Rasul itu benar, tetapi sampai matinya tidak beriman akan Kanjeng Nabi. Ayah yang raja ada seperti itu, karena sieun era itu era usaha, era ku anak buahna, istighbar dari ibadah maka bagi ayat kena ayat dalil, kena ayat tuntunan. Ras wal haud bimalaya wal haud haknya bimalayani ikut campur di perkara yang tidak bermanfaat. Kayaknya urusan batur gitu, jangan kepo bahasa orang lain. Itu kan bukan urusan saya, tapi hayangnya gitu. Selalu kepo gitu. Ngomong urusan gosip gitu ya, urusan artis gitu. Tapi ke tim itu udang sarena, tapi ke kadahana kabukina, tapi kasarna deui apa urang itu. Artis kita begitu teh kepo di perkara tidak bermanfaat. Wahubu kasratil kalam, pagawean hati menggoreng teh termasuk cinta loba ngomong. Segala diomongkeun, teu perlu ge diomongkeun. Terus wasal pusat ya wasal resep dipuji batur. Wasal teh pujian di batur ka urang, resep dipuji batur bahasa urang. Resep dipuji diri. Dipuji gitu urang resep dipuji. Wa tazayyun bil khuluq. Terus wa tazayyun teh ngaginingan diri ku akhlak supaya hayang katingali batu hungkul, padahal mah akhlak kalakuan teh goreng patut tapi dibungkus ku akhlak halus misalnya hanya untuk dipercaya hungkul ku batu, seperti copet kadang-kadang gitu ya ngagunakeun sopan basok rata-rata kali itu ya bahasa kalamas copet alus saropan, tapi nanti mematikan gitu. Ayah baturan betul salat itu bebaturan tinggu ganon tinggu gajah tinggu ganon baturan yang itu nggak ada sholat di Cipanas tuh kakarek bau. Jangan ngobrol itu masalah agama gitu. Terus getol sholat ke satu hotel. Nah geus da teh ari eta naon cenah orang kalau teh tinggal masjid eta naon jam merek naon. Anu harga sekian mahal. Coba ningali bari pasar teh lupa ngaduhan. Pan bisa beli pasar Cipanas teh batur. Jadi ngagancangan gitu. Jadi teh kabeuring manehna teh gitu. Jadi kehalangan ku batur itu geus ka mana gitu. Jadi itu nipu ya. Tajayun. Kenutupan diri teh kenutupan kejahatan teh berakhlak halus. Tapi lain hati orang dulu mengalihkan
berhias dengan akhlak tujuan kan kalau ada wal ujub wal asbu ujub wal istighol an uyubin nafsi bi uyubin nas wal istigholu an uyubin nafsi bi uyubin nas asyik atau resep katungkul ku aibatur terperhatikan karena aib sorangan. Jadi nu diperhatikan teh yang diomongkeun teh aib batur we kekurangan batur we gitu. Aib sorangan mah teu diperhatikan. Cek dia peribahasa mana semut yang di seberang lautan kelihatan gajah yang di pelupuk mata tidak kelihatan. Teh dina bahasa Imam Ghazali mah istighol an uyubin nafsi bi uyubin nas. Asik memperhatikan aib batur poho kana aib sorangan. Apa gaya hati? Terus wajawalul hasni minal qalbi. Wajawalul hasni minal qalbi. Leungitna narangsa asa sedih tina hati. Ngariekeun kisah Nabi anu matak sedih oge misalkan teu dek sedih eta mah santai we kakak seserian misalkan. Jadi kakak seserian kadang-kadang orang sok dibalik ya. Jadi kurang ditelaah gitu. Ayeuna nerangkeun hadis Rasulullah SAW anu sedih-sedih gitunya tentang neraka tentang azab tapi kakak seserian misalkan ayeuna tapi memang dunia nangse misalkan maulud itu fungsi mauludnya adalah memperingati kelahiran Nabi supaya jangan jadi apa hari kelahiran Nabi riwayat Nabi tapi baca janji bahwa namanya marhaban. Nah itu kan supaya jalan mata teringat kisah-kisah Nabi supaya tertanam cinta Nabi. Tapi kadang-kadang aya nama berbeda mauludan tetapi anu dionangna artis misalkan. Nah, supaya seserial supaya bunga hati awal ketika geus teh hahaha hihi misalkan gitu. Nah, itu sebenarnya sudah tidak geus sama jeung anu dikehendaki. Gitu. Ari kudu nama taat tapi kalah jauh tidak taat. Terkadang misalkan tujuan diayakeun oge tujuan jalmina oge itu bukan untuk peringatan Maulid itu adalah hanya untuk mencari nafkah misalnya. Urang teh lamun ningali kadinya terkadang hadis Rasulullah SAW bahwa yadul sufla yadul ulya khairun min yadis sufla, bahwa tangan yang di atas itu lebih baik dari tangan yang di bawah. Terkadang untuk memperingati Maulid Nabi itu kan orang biasa pantang-panting. Seorang yang diberinya itu tidak lebih miskin daripada orang yang memberi. Kan kurang kayak 10.000 misalnya. Terus dipakai untuk diberikan misalkan ke orang, ke hiji jelema, ke hiji ustad itu tetapi anu dibawakeun teh kurang bermanfaat misalkan. Hanya hari sanes haram sanes. Tapi kadang-kadang seperti itu. Orang untuk mengayakan Maulid itu tentu pahalanya jauh lebih besar orang yang memberi daripada sehingga terlaksana Maulid itu kurang misalkan kata Nabi jamin biasa-biasalah diberi 10.000, 20.000 untuk uang 30.000 itu kadang-kadang bisa pasihal di pamajikanana. Kadang-kadang Pak Budol yang jajan anak-anak. Nah, kadang Pak Budol itu bayaran sekolah budak-budak.
Berarti tapi tetap berani memberi untuk supaya terlaksana bulan, berarti itu pahala jauh lebih besar daripada orang yang menerima. Terkadang ayat jami seperti bila ibaratnya maka kesalua pahala jelema bersungguh-sungguh ya, tapi mendapatkannya dengan cara cuma-cuma. Seperti haji, oke, ada haji itu tentu berbeda antara nilai jelema anu idit ke haji ngajual tanah jeung jelema anu haji cuma-cuma dihajikeun misalnya menang perlombaan musabaqah dalam Al-Qur'an misalnya. Baheula zaman Haji Abu Bakar, Haji Abu Bakar teh haji dulu baik Golkar maksud saya. Nah, tentu jelema anu ngajual tanahna atau nabi berusaha sekuat tenagana demi tercapai rukun Islam kalimah itu jauh lebih terhormat, bukan lebih terhormat, jauh lebih hebat pahalanya di sisi Allah daripada orang yang hanya dengan cuma-cuma. Tapi bukan haram, bukan kemenang pahala. Tetapi ia menunjukkan bahwa sebenarnya lamun telah kurang kadang-kadang sok pajilin ya mulia tangan anu di atas lebih mulia daripada tangan yang di bawah. Tapi kadang-kadang orang maunya anu di awal di bawah, bukan di atas. Terus wa khurujul khasyah, tidak ada lagi rasa sieun ku Allah Subhanahu wa taala di butina hati. Kabur. Wasidatul intisar lin nafsi, selalu tertekan jiwa nanti itu. Ida nalah dulu nalika menang kahinaan, nalika kasinggung, nalika tekok jawab teh payaan lebay kasinggungan gitu ya. Kasinggung saeutik kabatur moyok tapi kapoek saeutik oge ngambek kasinggung. Lama teh jadi hate gitu. Itu pagar boleh. Wal istighfar wasiddatul intisar lin nafsi idza nahadu. Tertekan batin jeung jiwa teh nalika kasinggung bukan. Wa dhaful intisaril haq, terutama terus kasalajengna wa dhaful intisaril haq. Man dhaful intisar teh nyaeta lemah dina neangan kabeneran. FSMR tidak berani berkorban ke hak, ke agama. Dhaful intisaril haq. Urang masih berani ngabalanyakeun harta ya untuk kesenangan dunia, tapi orang tidak berani membelanjakan harta di jalan Allah Subhanahu wa taala. Alba hitungan, lah gitu ya. Rek imam masjid alba hitungan. Tebak 50.000 lamun di wakaf masjid gede. Tapi lamun dia buka kamu sama mahi. Ya. Duit 2.000 dipakai jajan setemahi. Ka masjid masih kena mahi. Jadi 20.000 lain kudu mawar ke masjid artinya dalam ukuran berkorban demi agama. Kita ini dituntut untuk berkorban ke agama. Dhaful intisaril haq. Lemah keyakinan orang itu. Lemah dinanyangan hak, dinanyangan kebenaran. 20.000 tidak berani orang infak, orang sedekah, tapi anu membelanjakan kepada hal yang tidak diperlukan maka dapat berani. Wattihadu ikhwanil alaniyah, menjadikan atau ittihadnya ngajadikeun dulur atau napi batur atau napi sobat anu jelas ala adawati sirri kamusuh anu batin. Mata dina hiji syair semenderita manusia adalah manusia yang menjadikan musuhnya itu sahabat. Hareupeun mah kulaan sungguh daun hatena amat.
itu mata jantungan. Sok ayat jelema itu. Jangan semenderita manusia adalah manusia yang menjadikan musuhnya itu sahabat. Ternyata atasan orang itu musuh orang. Amak dalam hati mah tapi tidak bisa berdaya, tidak berdaya. Itu adalah sepahit-pahitnya penderitaan. Kak, watihadu ikhwanu alaniyah ala adawati sibri. Imam Ghazali gitu. Dina gehir nama orang siga dulu teh. Wah, siga ngomong biasa gitu, tetapi dina hatena tertanam kebencian, kedendaman. Wal amnu min makrillah salajengna Imam Ghazali yang dibicarakan itu pasti aya terjadi, pasti terjadi. Aya. Ulama itu tesakawe huis kan pasti terjadi. Wal amru min makrillah subhanahu fi salami ma'utiyah. Oke, jalmi itu pagawean hati nu goreng termasuk merasa aman tina kebencian Allah. Ya tina makar Allah. Dina narik perkara dibikeun kata jalma. Wah, mangih duit di sejalan rezeki anak soleh. Urang teh salat lagi gini rezeki lancar. Tara ibadah lagi gini rezeki lancar. Hati-hati. Itu termasuk jamin merasa aman bin makrillah misalnya mautnya. Kenapa Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan kepada orang kafir, terkadang kepada orang Islam diberi kesusahan? Itu Imam Ghazali menjelaskan itu untuk memaksimalkan siksa eta jelema di akhirat. Ketika hiji jelema seorang kafir bahkan benci ke Gusti Allah, tetapi kok di dunia seperti mewah hebat gitu ya. Itu satu untuk menyiksa dia di dunia dengan banyak harta di dunia itu dia tersiksa. Bingung nguruskeun harta, yo bingung gitu. Sieun teh sieun dipaok teh itu rasa kasihan eta teh penyakit atau nanti non karena nanti non kasiksa dina hatana. Terus anu kadua dina siksaan tejakatna kan bukan orang Islam tapi tetap sanajan bukan orang Islam di akhirat oke eta teh dihitung karena sukumat tejakatna itu jadi siksaan. Can menang nanti mana itu jadi siksaan. Jadi untuk melengkapi siksaan di akhirat, maka Allah gampangkan, mudahkan kita di dunia. Jadi jalmi anu ngarasa aman tina benci Allah, tina makar Allah, tina tipuan Allah, tina perkara dibere ka manehna, itu ada penyakit di dalam. Gini-gini tuh jarang sholat pakai lancar ya gitu misalkan. Terus wal itkal al tomat. Kalau jelema penyakit hati itu aya anu bersandar jelema teh ngarasa bersandar karena tomat. Urang mah ibadah geto, ngaji geto, puasa geto, aman urang mah. Tidak sisaan Allah aman. Santai we urang teh urang mah jelema soleh. Itu termasuk ikam ala taat. Jadi bersandar menyandarkan diri karena taat kepada Gusti Allah. Berpohon kepada Gusti Allah. Terus wal makruh wal khianat wal wahsyah li firaqihim. Terkadang murka atau nipu, wal khianat berkhianat, wal mukhadharah yang mentokohkan diri. Ngarasa ditokohkeun urang teh, mana teh kudu jadi kudu bilang tokoh lah ka urang teh. Itu hayang ditokohkeun, aya ditokohkeun batu terjadi masalah kan terlalu ingin ditokohkan orang lain itu tidak baik. Watulul amal, panjang cita-cita, panjang angan-angan.
itu goreng itu amal panjang hayalan wal kiswah kasar gelas hati wal budodot buruk hati wal fardu di dunia fardu di dunia teh bunga di dunia wal asabu ala pawatiha jeung sedih dalam membeli dunia teh tika kita begang tekunaon aduh urang teh leungit dunyana leungit misalkan di dunia teh atau nabi berlebihan padahal itu musibah dari Allah Subhanahu wa taala yang manusiawi lah pernah sedih kalau kita di barang ya, tapi lah terlalu berlebihan mungkin tidak baik wal insu bil makhlukina ngerasa asik jadinya bergaul aja makhluk sehingga wal wahsyah li firaqihim jeung ngerasa sieun papisah ku makhluk atina urang nah iman haja manusia deui nah haja keluarga nah jeung anak, nah jeung iman-iman, nah jeung kendaraan, urang teh asik genah resep, tapi kan sieun lamun papisah deui. Sieun lamun luruh, sieun lamun leungit. Wal jafa, wa taisha wal udlah, wakilatul haya. Terus oke ceroboh jeung tergesa-gesa itu sifat buruk. Jadi tergesa-gesa teh yang buru-buru gitu. Kesabaran bahasa Arabnya. Kesabaran. Harus cepat itu harus, tapi lamun kesabaran goreng. Ingat ucapan PKI ini. Siapa cepat pasti dapat. Sebetulnya siapa tepat pasti selamat dan hanya karena mainan siapa cepat pasti dapat, siapa tepat pasti selamat. Nah itu sih ngomongnya gitunya nanti lagi. Kayaknya siapa cepat pasti selamat, siapa cepat pasti dapat, siapa tepat pasti selamat. Tapi lamun terburu-buru, ya itu jelek, tergesa-gesa, itu tenang, itu pegawai yang boleh. Wa kilatul hayati, kurang kaera, itu boleh. Karena kulit banget, gitu ya, karena kulit banget muka badak, itu kurang kaera, geus teu mampu oge hayang tamah misalnya, itu tidak kurang kaera. Wakilatur rahmah, kurang kasih sayang, teu pati nyaan ka batur teh. Nyaah nama nyaah mere nyaah mikeun bapak nyaah rumah ka anak teh nyaah mere aya gitu. Wa pahadihi wa amsaluha min sifatil qalbi ta'ala teh termasuk perumpamaan dina sifat-sifat hati. Magorisul fawahish anu mana anu kabeh tadi disebutkan teh adalah sumber tina keburukan, sumber tina penyakit hati. Wa mana itu a'malul mahdhurah jeung sumber terjadina sumber jadina pirang-pirang pagawean-pagawean anu terlarang. Pagawean anu terlarang terus sumberna kagorengan, sumberna kejahatan teh bersumber tidak tadi disebutkan itu kalau gitu. Kabeh ti dinya. Ayeuna misalkan khauful fakri sing fakir, korupsi kan gitu. Sini tewak sini kan. Gitu ya. Ada ke termasuk persaingan dina segala rupa. Wa adaduha jeung sabalikna tina nu tadi teh adalah hiya akhlaqul mahmudah. Tadi pan akhlak goreng teh nya, pagawean goreng. Sabalikna tina nu goreng teh adalah akhlaqul mahmudah. Lamun tadi mah
akhlak anu goreng atau sifat anu goreng sumber terjadina bencana, sumber terjadina fawahish ya, jeung tempat terjadina tempat tumbuhna perbuatan anu terlarang. Sabalikna mana akhlak anu terpuji, naon anak anu terpuji nyaeta man ba'u taat. Man ba'u taat teh sumber pancaran ketaatan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Akhlak anu terpuji mah adalah sumber cahaya taat. Wal qurbati ya. Oke, sumber takarub ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sumber kedekatan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tas pal ilmu bi hududi hadil umuri wa haqaiqiha wa asbabiha wa samariha wa alajiha wa ilmul akhirah. Cek Imam Ghazali, akhlak anu terpuji teh sumber taat jeung sumber takarub ka Gusti Allah, maka ilmu nganyahukeun batasan-batasan ieu perkara teh, batasan-batasan ilmu akhirat teh, wa haqaiqiha jeung hakikat-hakikat ilmu eta, jeung asbab-asbabna ilmu eta, jeung buahna ilmu eta, wa alajiha jeung obat-obatna ilmu eta, wa ilmu akhirat. Eta termasuk ilmu akhirat. Aya batasanna ilmu eta teh, aya hakikatna, sumber-sumber kedalam-dalamana, aya asbab-asbabna, aya samrohna, aya buahna, oke aya obatna. Ilmu hate teh gimana disebutkeun manajemen qalbu. Manajemen jelmana manajer tukang ngatur. Wa huwa fardu ainin. Tah, ilmu akhlak teh anu bakal disebutkeun ti Imam Ghazali eta termasuk fardu ain. Hatina fardu ain teh naon? Fardu ain cek fikih, artinya kumaha? Setiap jami kudu diajar, kudu nganyahokeun. Fardu ain kumaha? Fi fatwa ulama il akhirah. Dina fatwana ulama akhirat. Fal muridu anha halikun bisa wa malikul muluk bil akhirah. Lamun aya jami anu nolak mabur ya irad itu tina ilmu akhirat eta, tina ilmu kesufian, tina ilmu hate, maka halikun bisa wa malikul muluk bil akhirah. Maka akan hancur, akan binasa ya ku kekuasaanna ke di akhirat. Ku penguasana akhirat nyata Allah Subhanahu